A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad, amma ba'du. Masih mengulas tentang keutamaan ayatul kursi. Ayat kursi ini surat Al-Baqarah nomor 255. Di antaranya sabda baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'aha idza akhadha majja'ahu amanahu Allahu ala nafsihi wa jarihi wa jari jarihi wal abyati haulahu." Man, siapa orang qara'aha yang membaca orang tersebut kepada ayat kursi, idza akhadha madja'ahu, apabila dia bermaksud kepada tempat tidurnya, ketika mau tidur lalu membaca dulu ayat asok tara tara dewae bangsa golongan tara hungkul ya mah amalkeun nya diajar sok sanaos sakali ngaos ayat memeh kulem ngaos ayat kursi. Apa keuntungannya ketika seseorang dia akan tidur lalu membaca ayat kursi? Amanahullah ala nafsihi, maka Allah memberi keamanan kepada orang tersebut. Amanahu, maka mengamankan, memberi keamanan kepada orang tersebut. Siapa Allah? Allah ala nafsi, akan dirinya, dijaga, diamankan oleh Allah, ya, diberi keamanan orang tersebut oleh Allah ketika orang tersebut sebelum tidur membaca ayatul kursi. Dijaga oleh Allah, diberi keamanan dari segala musibah, dari segala bencana, dari segala keburukan-keburukan, dijaga langsung oleh Allah. Yang menjaganya langsung Allah. Amanahullah, Allah memberi keamanan kepada orang tersebut ala nafsihi, atas dirinya. InsyaAllah dijaga, tidak akan terkena musibah, tidak akan terkena bala bencana, ya, dijaga, diselamatkan, diamankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Diberi keamanan orang tersebut berkah membaca ayat kursi sebelum tidur. Wajarihi, bahkan bukan hanya dirinya saja, tetangganya itu mendapat keuntungan dari orang tersebut. Tetangganya pun mendapatkan keamanan dari Allah berkah orang tersebut membaca ayat kursi. Tetangganya dapat keamanan juga. Wajari-jari, bahkan tetangganya itu punya tetangga lagi, dapat juga keamanan dari Allah berkah membaca ayat kursi. Wal abyati haulahu, dan rumah-rumah yang ada di sekelilingnya orang tersebut semuanya mendapat keamanan dari Allah. Utamakan, ya, pentingkan sebelum kita tidur baca ayat kursi, meskipun hanya satu kali. Ini mendapatkan keamanan dari Allah, ya, dari berbagai kerusakan, dari berbagai bala bencana, dari berbagai musibah. Jadi ayat kursi ini ayat yang sangat luar biasa keutamaannya. Allah berfirman, Allahu la ilaha illahu, Allah, bahwa Allah la ilaha adalah tidak ada Tuhan yang wajib disembah, yang hak disembah di dalam buktinya, dalam wujudnya, illa huwa, melainkan Allah. Jadi yang hak disembah hanyalah Allah. Itu harus jadi pegangan sampai mati, nggak boleh berubah. Sampai mati harus jadi pegangan kita, tidak boleh berubah. Tidak ada yang hak disembah melainkan Allah. Itu harus jadi pegangan orang mukmin, pegangan orang Islam sampai akhir hayat. Harga mati sampai mati kita berpegang teguh bahwa tidak ada yang wajib disembah melainkan zat Allah Subhanahu
wa ta'ala. Nah, sifatnya Allah bagaimana? Al-Hayyu, zat yang maha hidup. Ya, tentunya hidupnya Allah beda dengan sehidupnya makhluk, jangan dimasamakan, ya. Sifat Allah itu beda dengan sifatnya makhluk. Kalau hidup makhluk pakai nyawa, terus Allah tidak seperti makhluk hidupnya. Zat yang maha hidup, ya. Al-Qayyumu, zat yang maha mengurus. Kita ini semua diurus oleh Allah. Sing boga rasa diurus ku pangeran. Sararea sing kagungan raos diurus ku Allah, diatur ku Allah. Tapi ka urang sehat, tapi ka urang bisa lempang, tapi ka urang bisa bentak, bisa nyarios, bisa ngan itu sadayana diurus ku Allah. Ya. Allah itu zat yang maha ngurus, al-mubaligh fil qiyam, yang sangat mengurus, mengatur makhluknya Allah. Semua sudah diatur oleh Allah. Yang maha tahu itu Allah. Aturan Allah itu udah aturan yang paling bagus, paling indah kalau dilaksanakan. Ya, kadang-kadang jelema milih karena aturan jelema, tibatan aturan pangeran, tungtungna riweuh. Gara-gara teu ngagugu kana aturan Allah, tungtungna rariweuh, tungtungna parasea, tungtungna lalieur. Gara-gara teu nuturkeun aturan Allah. Allah itu yang maha mengetahui untuk kemaslahatan kita, untuk kesehatan kita, untuk keselamatan kita. Sudah Allah beritahu kepada kita. Ya, tinggal kita ikuti aturan-aturan Allah. Niscaya hidup kita akan bahagia. Moal bisa bahagia jelema teu nuturkeun aturan Allah mah moal rek kumaha rek loba duit ge moal bahagia. Lamun teu nuturkeun aturan Allah moal panggih jeung kabahagiaan moal. Panggihna teh jeung kasusah we jeung kabingung. Naon sababna? Teu nuturkeun aturan Allah. Kitu jelema teu nuturkeun aturan Allah mah bakal panggih kasusah, kabingung, linglung hirupna, ya. Tapi di mana jelema nuturkeun aturan Allah di dunia keneh ku Allah dibahagiakeun. Amin. Nalika sakaratna bahagia, nalika ke alam kuburna bahagia, ke di akhiratna bahagia. Di mana jelema hirupna nuturkeun aturan Allah anu dicanda ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuturkeun aturan Allah, kumaha ceuk pangeran, kumaha ceuk aturan syariat, lain kumaha ceuk kahayang, nya. Lain kumaha ceuk kahoyong urang, tapi ceuk aturan Allah kumaha. Mun urang nya naon nyarita aya aturanana. Aya aturan urang nyarios teh diatur ku agama, tong sagala dicaritakeun. Kadang nu ulah dicaritakeun dicarioskeun, tungtungna riweuh. Ceuk agama ulah ku urang dipidama, tungtungna jadi riweuh. Eta gara-gara urangna teu ngagugu kana aturan Allah. Sagala rupa geus aya aturanna. Aturan kewajiban, nu jadi anak kanu jadi kolot kumaha, nu jadi kolot kanu jadi anak kumaha, nu jadi santri kanu jadi guru kumaha, nu jadi guru kanu jadi santri kumaha, sadayana tos aya aturanana. Sudah diatur oleh syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang usaha, aya aturanna usaha nu bener ceuk aturan syariat. Ya, nu benerna ceuk syariat, ulah ceuk kahayang, ya. Kudu benar urang usahana, beda kayak usahana bakal barokah, rizkina bakal barokah, dituang ku anak urang jadi barokah, jadi saroleh budakna. Majikan dituang ku bojo urang rizki teh jadi solehah pamajikanna, kabeh jadi sae. Berkah nuturkeun aturan syariat. Rek dagang make syariat, rek usaha make syariat. Sadayana aya aturanana. Mun urang teu uninga taroskeun, kanu ngartos. Kumaya aturan dagang ceuk syariat nya ulah dugi ka terjadi naon ngalakonan paharaman. Ngalakonan naon? Paharaman, jangan sampai terjadi kita melanggar aturan Allah. Semua ada aturan, nikah ada aturan, mengadakan pesta nikah ada aturan Allah. Kadang-kadang kita ini melanggar aturan Allah, tungtungna teu barokah. Karek kawin sabulan ngusan deui. Ah iya. Gara-gara teu make teu ngalaksanakeun aturan Allah. Kalau kita hidup ingin berkah, yang harus dikedepankan bukan keinginan hawa nafsu, tapi aturan Allah. Itu pakai pakaian aya aturan.
Pakaian awewe ulah dipakai ku lalaki. Pakaian lalaki tong dipakai ya dibalik ya mah. Duit kapahili ieu teh lalaki awewe gitu. Nah, ada pakaian salah. Kade nganggerak sukan ge aya aturan. Mana pakaian yang harus dipakai oleh kaum wanita, mana pakaian yang harus dipakai oleh kaum laki-laki. Kadang-kadang terbalik. Yang harusnya dipakai laki-laki ini dipakai perempuan, terbalik ya. Akhirnya terjadi nanti apa? Akibat-akibat yang tidak diingin. Nah, itu gara-gara tidak mau ikut aturan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngimpi jelma lamun hayang hirup bahagia, lamun tengah melaksanakan aturan Allah. Ngimpi itu mah nya, ukur ngahayal, ngalamun jelma hirup hayang bahagia lamun teu nuturkeun syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal aya kabahagiaan, moal aya katenangan, jelma di mana-mana teu ngagugu kana aturan Allah Subhanahu wa taala. Moal eta gelisah hirupna bakal gelisah. Sok sanajan bro di juru bro di panto, wah ngaleuya di tengah imah segala aya anger hirupna susah jeung bingung. Naon sababna? Manehna ninggalkeun aturan Allah. Tapi jelema nu benar-benar ngalaksanakeun aturan Allah, hirupna dibahagiakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Rumah tanggana bahagia, aduh nikmat bahagia, rumah tanggana bahagia, sagala teh nikmat dihadapi teh nikmat dengan kenikmatan. Nah itunya Al-Qayyum, Gusti Allah teh zat anu maha ngurus. Urang teh seung boga rasa diurus ku Gusti. Bisa na urang dibisakeun, lain menang urang. Lain menang urang. Wahdatul af'al nya hakikatna dikersakeun ku Gusti Allah. Urang tiasa ngaos ka dieu ieu teh kersane Allah nya. Tong di aku menang urang. Dihesekeun mah hese we. Dihesekeun mah hese, digampilkeun gampil ku Allah, dihesekeun hese. Nah, urang sing syukur ka Allah, ngahaturkeun nuhun. Alhamdulillah. Nya ku Allah, alhamdulillah dipilih urang teh. Ku Allah teh dipilih, ditapangih jeung Quran. Alhamdulillah. Cepil urang ngupingkeun Quran. Soca urang ningal Quran, ngupingkeun nasihat-nasihat Quran. Ieu teh pilihan ti Allah. Nya teu sakabeh jelema dipaparin kitu henteu. Da hese ngupingkeun nasihat Quran mah nya. Beda jeung ngupingkeun teu pararuguh nya. Eta mah dionang deui teu pararuguh mah. Nah, urang sing syukur ka Allah. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, tidak mengenai kepada Allah sinatun, itu ngantuk, wala naumun, dan tidak terkena itu sifat tidur. Allah itu melihat kita, menyaksikan kita ya. Kita ini disaksikan oleh Allah, dilihat oleh Allah ya, diperhatikan oleh Allah. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, lahu adalah tetap milik Allah. Ma bahwa apa saja fis samawati yang ada di semua langit, wama dan apa saja fil ardi yang ada di seluruh bumi, semua ini milik Allah. Itu menjadi keyakinan kita umat Islam. Ya, keyakinan kita orang mukmin, orang muslim meyakini bahwa seluruh keadaan ini adalah milik Allah. Adalah milik urang teh milik Allah. Nu Allah lain urang. Nyawa nu aya di urang ge milik Allah lain urang. Bujeng-bujeng imah, bujeng-bujeng sawah, bujeng-bujeng toko, bujeng-bujeng naon? Duit, harta, awak urang ge lain nu urang. Nyawa nu aya dina diri urang lain, bukan punya kita. Kita ini bukan punya kita, milik Allah. Apa buktinya bukan punya kita? Hayang maut, teu hayang gering, lain urang. Saha nu hayang gering? Ya, ini bukti bukan punya kita. Dan kita tidak boleh kita gunakan sesuai keinginan diri. Nggak boleh. Ahmad kumaha kuring we segala ditinggali teu meunang. Lain dain urang, ira nyeun panon. Ira nyeun panon. Da lain urang atuh. Ira nyeun mata, aya pabrik mata. Aya ge kacamata. Matana aya matana. Da aya. Da lain urang matana ge. Ira nyeun mata. Teu nyeun-nyeun acan. Nah ini harus menjadi keyakinan kita
bahwa seluruh yang ada di langit dan yang ada di bumi semuanya adalah milik Allah. Rumah kita hakikatnya adalah milik Allah. Jadi dititipan, imah titipan, sawah titipan, ya, duit titipan, mobil titipan, bahkan nyawa urang ge titipan. Engke terek dicaanwut ku Allah, sina balik ke Allah. Terus bakal dicana ku Allah, bakal urang teh tasing sadar dicana kuno kagu sangakeun we nu kagunganana lain urang. Anak urang ge lain urang hakikatna nu Allah kabeh ge. Dicana kudu kagungan sangakeun nu kagunganana. Tu kudu riweuh-riweuh teuing ya. Itu urang mah da jelema iman, yakin sadayana kagungan Allah. Naon nu aya di langit, naon anu aya di bumi, sadayana kagungan Allah. Mulkan ayat tasarruf, mulkan karatuanana, artina aturana dibulak balik kabeh ku Allah. Hate jelema nu tadina bager jadi teu bager hakikatna dibulak balik ku Gusti Allah. Nu tadina teu bager jadi bager dikersakeun ku Allah. Matak urang mah kudu ka Allah we. Manteng ati teh nya nyuhunkeun ka Allah sing dipageuhkeun kaimanan iman Islam urang sadayana amin. Wa khalqan jeung ciptaanana diayakeun ku saha? Ku Allah. Wa abidan jeung kahambaanana urang teh hamba Allah. Man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa biiznih. Mana risaha siapakah dzalladzi yang yashfa'u bisa memberi syafaat indahu di hadapan Allah illa biiznih melainkan dengan izin Allah. Teu aya nu bisa nyafaatan ke di akhirat kecuali jalma nu dipaparin izin ku Allah. Ya. Yang memberi syafaat nanti di akhirat orang-orang yang diberi izin oleh Allah. Siapakah yang akan memberi syafaat kelak di akhirat? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yashfa'u yaumal qiyamati salasatun." Di antara yang akan memberi syafaat kelak di akhirat ada 3 golongan manusia. Ada 3 golongan di antara yang akan memberi syafaat. Yang pertama al-anbiya, para nabi, terutama baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsummal ulama, kemudian para ulama-ulama Allah. Para ulama-ulama Allah, mereka nanti di akhirat diberikan oleh Allah kewenangan untuk menolong siapa saja yang mereka inginkan. Masya Allah. Maka beruntunglah mereka orang-orang yang ketika hatinya cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cinta kepada para nabi, hatinya cinta kepada para ulama. Kenapa? Orang-orang tersebut yang akan mendapatkan pertolongan nanti di akhirat, ya. Yang pertama para nabi. Udah, kita harus beriman kepada para nabi dan mengagungkan dan mencintai pada para nabi Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua para ulama. Muliakan para ulama, cintai para ulama, hargai para ulama, bantu para ulama-ulama Allah, ya. Ketika ada acara haul, kita bantu tuh haul waliullah, kita bantu semampu kita. Insyaallah itu akan mengundang syafaat beliau kelak di akhirat. Amin ya rabbal. Mun aya acara-acara haul para wali sok bantuan semampu urang, itu bisa mengundang syafaat. Karena kenapa? Para wali itu sangat ya perhatian, sangat kasih sayang. Orang yang berbuat baik kepada para wali Allah pasti akan dibalas itu oleh para wali. Mereka akan membalas kepada orang yang berbuat baik kepada mereka. Kita baca Fatihah tahlil untuk para wali, itu tadi ada balasannya di dunia dan kelak di antaranya diberikan kewenangan untuk menolong orang-orang yang dicintai oleh para ulama. Oleh karenanya cintai mereka para ulama Allah, para aulia Allah, agar kita tergolong orang-orang yang mendapat syafaat dari mereka. Siapa lagi yang ketiga? Summa syuhada, yang diberi kewenangan oleh Allah untuk memberi syafaat kelak di akhirat adalah orang-orang yang mati syahid, baik syahid dunia akhirat atau syahid akhirat. Mana syahid akhirat di antaranya? Orang yang mati sedang thalabul ilmi. Orang yang meninggal lalu dia punya jadwal rutin pengajian, rutin dia pengajian.
orang tersebut ketika mati, matinya adalah mati syahid. Maka jangan sampai kita tertinggal tolabul ilmi. Orang yang mati ketika tolabul ilmi, dia mendapatkan derajat syahid. Syahidnya syahid akhirat. Orang-orang syahid mereka akan menolong, ya, diberikan kewenangan untuk memberi syafaat kepada orang yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka beruntung orang tua yang anaknya nyantren, anaknya mondok di pesantren, beruntung mereka itu bisa menolong orang tuanya fid dunya wal akhirah. Kemudian jadi tidak ada yang memberi syafaat nanti di akhirat kecuali orang-orang yang diberi izin oleh Allah, ya, itu para nabi, para ulama, dan orang-orang yang mati syahid, dan banyak yang lainnya. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah Maha mengetahui. Allah mengetahui apa-apa yang ada di hadapan mereka makhluk dan apa-apa yang ada di belakang mereka makhluk dari urusan dunia dan akhirat. Semua urusan dunia dan akhirat semua diketahui oleh Allah. Urang keur susah, Allah apa? Urang keur susah teh. Buru-buru ke Allah keur susah teh. Ini kalau beuki jauh jeung pangeran keur susah teh. Atuh beuki susah atuh. Ya, keur susah teh buru-buru unjukan ke Allah, Gusti abdi keur susah. Nyungkeun we diicalkeun kasusah. Buru-buru unjukan ke Allah, ngadoa ke Allah, zikir ke Allah, istighfar ke Allah. Gitu. Di mana urang keur susah teh lain jauh ti Allah. Ya, sing deukeut ka Allah. Kumaha cara deukeut ka Allah? Ibadah ka Allah sing bener. Ya, sing bener, sok salat tahajudna sing bener, ngadoana sing bener, unjukan ka Allah. Ku Allah bakal diicalkeun eta kasusah urang babari atuh da kabeh diatur ku Allah. Nu ngatur rezeki saha? Allah. Nu ngatur hate jelema saha? Ieu teh nuju usaha dagang teu payu wae Gusti. Babari isuk jog ngantri tah nu meuli teh. Heuh babari nu ngatur hate teh saha? Allah diatur hatana ku Allah teh. Salemur eta kabeh meuli ngantri kabeh. Babari atuh. Terus teh nu ngabulak-balikeun hate teh saha? Allah, lain jelema lain. Nu ngabulak-balikeun hate teh Allah. Matak lamun urang aya masalah teh ka Allah, nyaring ti penting nu hees wae atuh. Iman tibra we boga masalah teh. Beuki jauh beuki da masalah jauh jeung pangeran mah. Ya, urang boga masalah jauh jeung pangeran beuki tambah masalah teh. Beuki rudet, beuki poek, ya, beuki buntu pikiranna. Naudzubillah min dzalik. Karena jauh ti Gusti Allah. Boga masalah sok nyaring ti peuting wiridan, baca sholawat tong saeutik ting 20.000 teh kadinya. Tong saeutik deui. Nya, akur jeung dosana atuh dosa loba ieu sholawat yang saeutik. Kudu akur nya. Tong loba teh nya 20.000 sok sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Kitu boga masalah teh lain hees wae. Cuma boga masalah teh hees we jeung ulin. Beuki lieur ya. Beuki linglung tungtungna teh kieu-kieu teuing mah rek ngunclumkeun maneh tah eta. Tungtungna ngunclumkeun marukanan geus dikunclum teh beres kitu urusan teh. Naudzubillah min dzalik. Tungtungna bunuh diri we. Naudzubillah min jauh ti pangeran atuh. Sok pangeran nungut ngatur segala rupa teh pangeran. Ya, nu tadina jelema ngewa ka urang jadi nyaah ka urang gabari. Nu tadina teresep eta jelema ka urang jadi nyaah ka urang babari. Babari kabeh ge. Dang nu ngatur segala rupa teh saha? Allah. Sok sing nyaan ka pangeranna. Nyaring ti peuting. Dorakana eureun. Adi hayang dipikanya aku pangeran, doraka eureun ibadah sing nyaan, nya. Ibadahna sing nyaan dorakana eureun tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Janji Allah wala in sa'alani la utiyanna. Jelma di mana geus dipika cinta ku Allah, naon wae pamentana bakal dibere ku Allah. Naon hayang naon urang? Hayang beunghar, dibere ku Allah. Ngan jadi kakasih Allah heula atuh. Kumaha hayang jadi kakasih Allah teh? Tobat tina doraka, eureun tina maksiat. Ya, eureun tina maksiat. Ieu mah kumaha hayang jadi kakasih Allah, maksiatna teu eureun, hese. Urang hayang jadi kakasih Allah lamun teu eureun tina maksiat. Allah teh bendu kana maksiat jeung ka jelema anu maksiat. Kumaha supaya teu dibenduan ku Allah? Tobat ka Allah. Tobat ka Allah. Eureun tina maksiat. Ya, asana osok nyaritakeun kagorengan, eureun tina nyaritakeun kagorengan batu. Asana sok rutin ningali nu haram, eureun tina ningali nu haram. Asana sok ngadengkeun we nu haram, eureun tina ngadengkeun nu haram, tapi eureunna teh
tobat lain aduh nyeri kieu lain nyeri karena nyeri lain tengeunah lain karena tengeunah karena tobat ka Gusti Allah kahartos sok wala in sa'alani la utiyanna janji Allah jelma di mana geus diangkat jadi kakasih Allah naon wae panyuhunkeuna pasti ku Allah dicumponan hoyong naon digampilkeun hayang naon hoyong jodoh ya santri babari ngantri ke jodohna nya moal kaitungna riweuh nya minangkana diteangan jodohna naon hayang naon sagala kahoyong bakal dicumponan ku Allah wala ini ista'adza bi la'uidzannah lamun eta jelema minta perlindungan ka kami ku kami dilindungi eta jelema tuh urang sieun ku si anu sinyaan ka pangeranna sok ngadoa sinyaan sing boga rumah sabutuh ka pangeran kada duit butuh aya ka pangeran kumaha tah kade ka pangeran kudu leuwih butuh urang teh sabab sagala rupana ge diatur ku Gusti Allah. Jadi jelema di mana geus deukeut ka pangeran hirupna bakal tentrem bakal aman bakal nyaman di mana hirupna hatena ingat ka Allah. Salajengna wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa jeung teu ngaliputan maranehna dan tidak meliputi mereka makhluk kepada sesuatu dari ilmunya Allah. Mereka tidak mengetahui sesuatu pun dari yang diketahui oleh Allah illa bima syaa kecuali kepada apa-apa yang Allah menghendaki untuk memberitahu kepada mereka yang maha mengetahui siapa? Allah. Sing nyaan lah ka pangeranna atuh sing serius ai ka jelema serius. Urang ka jelema serius teu? Digawe di jelema serius teu? Serius, lain serius deui 200. Seriusnya? Serius, digawe teh serius. Tepat disiplin. Nah ai ka pangeran teh serius. Ka pangeran teh disiplin mah susah wae teh urangna kurang serius ka pangeranna nya kurang serius ka pangeran mah maha berehan pangeran mah teu kakeunaan ku sifat koret urang asa nyaan nyuhunkeun urangna kurang nyaan tuh da urangna kurang serius kurang nyaan nyuhunkeun ka Allah kitanya ini kurang serius keseriusan kita ini kurang dina salatna kurang serius teu husu teu serius teh teh dina ngadoana malaweung sok malaweung moe teu serius teh ada teh sok sinyaan ngadoana jeung hate salatna jeung hate wiridana jeung hate ngajina jeung hate beda geura hasilna terus urang digawe serius kumaha kududungan kira-kirana rek diantep mah wah diperhatikeun urang kita kerja ya di satu perusahaan tapi kita serius disiplin ya rajin wah pokoknya bagus pasti diperhatikan oleh Tuhan kita oleh atasan kita bagaimana kalau kita kepada Allahnya benar serius sholatna wah benar beda sholat nu geus bener mah ya namun sholatna serius jeung hate waduh hate teh cararaang babari segala rupa urusan dunia teh bakal jadi babari karena naon salatna serius tak urang teh nu leungit ti urang teh serius kurang serius jeung jelema serius ai ka Gusti Allah kurang serius jadi we hasilna teh hasil nu kurang serius we kunaon we kuring heuh da maneh teh serius ka pangeranna atuh da kurang serius teu nyaan teu jeung hate ngadoana Allahumma aya hatena aya Allahumaan mah jeung we teu nyambung ka pangeran da aya sinyal ka Gusti Allah teh lamun hatena nyambung ya kumaha hatena poho ka Allah wasi'a kursiyyus samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim wasi'a meliputi kursinya Allah as-samawati akan seluruh langit wal arda dan bumi jadi ada kursi bukan artinya Allah duduk di kursi bukan hati-hati jangan salah paham ya ini kursi keagungan Allah kursinya Allah bukan Allah duduk di kursi bukan hati atas ya jadi kursinya Allah singgasananya Allah kursinya Allah ini sangat besar sehingga meliputi ya kepada seluruh langit dan bumi namun dibandingkan setelah kabeh langit 7 nya dibandingkan dina kursi ibarat sababaraha dirham 7 dirham anu dialungkeun dina tameng leutik nya dibandingkan jeung kursina Allah di antara makhluk anu pangagungna nyaeta kursina Allah ya wala yaudu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim dan tidak berat kepada Allah menjaga langit dan bumi Allah maha tinggi yaitu maha suci dari segala sifat yang baru
Kita ini dipaksa oleh Allah, dikersakeun ku Allah. Daek teu daek. Lain kumaha urang, kumaha Allah tungtung nama. Lain kumaha hanya kita rencana pelaksanaannya bagaimana Allah. Semua diatur oleh Allah. Al-Azim, Allah zat yang maha agung. Ini ya. Jadi baca ayat kursinya jangan lidahnya saja, dengan hati direnungkan maknanya ya. Apa maknanya ayat kursi, lafaz-lafaznya apa maknanya. Nanti untuk menggugah hati kita terhadap keagungan Allah Subhanahu wa taala, meyakinkan hati kita terhadap kekuasaan, kegagahan Allah Subhanahu. Yang maha gagah itu Allah, bukan manusia. Manusia itu enggak ada gagah-gagahan. Yang gagah Allah. Jelema mah gagahna digagahkeun ku Allah. Harus gagah cenah, gagah teh seueur cager aya geus geuring. Beres stroke we gagah. Eueuh beres stroke baleugit gagahna ge nya. Gagah dibere geuring mah teu aya nanaonan. Jadi gagahna jelema mah digagahkeun ku anu maha gagah mah saha? Di mana orang boga segala urusan naon we masalah, unjukkan ke Allah, nyaring ti peuting nya, tobat ke Allah, lobakeun istighfar, seueurkeun istighfar, nyuhunkeun tulung ke Allah ku barokah istighfar sing dihampura mudah-mudahan orang sadaya salawasna aya dina pitulung Allah Subhanahu wa taala, kenging pitulung Allah fid dunya wal akhirah, amin ya rabbal alamin. Wallahu alam bisawab, ilal marji wal ma'ab.